Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Randa Bengsrat karya Kiriksa ayeuna nincak bagian kadua. Mangga tu para mitra kumaha dongeng sarajengna kumaha kalakuan si Karmin sarajengna. Wah masih nyecembean para wargi ieu panjang lalakona teu da. Panjang lalakona para wargi mangga wilujeng ngadangukeun carios nyambung judulna Randa Bengsrat karya Kiriksa dina bagian kadua. Para mitra kaum dangu kocapkeun Mang Seno jeung pamajikanana. Saditinggalkeun ku Karmin ka sawah duanana hoghag parebut pamadegan. Di Urmi teu satuju mun anakna dihukum ku cara kitu, tapi Mang Seno keukeuh rek ngawarahkan jadi anak sangkan teu ngalunyak deui. Ye manehna mun anak urang teu diwarah kitu moal aya robahna. Geus bukti manehna belowong bangor jeung bandel. Jadi mun teu diwarah ku urang teh urang keneh nu salah sabab ngawarah jeung ngadidik anak teh kewajiban indung jeung bapana. Tah kulantaran kitu ulah rek ngahalang-halang da kami ge nyaah ka anak teh. Moal nyaah ka anak kitu peta meni tega nyiksa. Lain tega. Tapi mun teu kitu moal mikir. Engkena bakal ngeunaheun ayeuna mah keun bae antep nepi ka mana kataatan baru jadi kolot. Da mah kami ge mun teu nyaah ka anak mah geus dikumaha meureun tadi teh. Namun ngagugu nafsu mah yang nyiksa nepi ka ngajopra. Tapi di saksi itu moal bener paling-paling ge kalah ka beuki baong. Nyangke deui mah ulah cara tadi nyiksa anak hareupeun batur sarua we jeung ngabibirang anak sorangan. Meungeus Urmi lah. Namun maneh rek keukeuh ngabelaan si Karmin cing bae balik ka kolot maneh. Mana kitu ge si Karmin teh turunan maneh. Baong jeung bandel bawati maneh meureun. Cek Mang Seno bakat kukeul. Sabab pamajikanna mihak ka si Karmin. Atuh pugu bi Urmi meuni buncelik bakatku teu suka meuni reng harita ge bakatku ambak ngepuri dig nafsu. Naon sia Seno? Dedengan teh baong jeung turunan kami. Teu inget yen anu baong teh maneh pribadi. Ya, jadi si Karmin teh nurutan maneh, turunan maneh meureun. Sabab kaciri ayeuna ge gurat batuna teh teu beda jeung maneh. Arina naon teh mung eleh. Bisa we malik-malikeun ka baturnya. Puguh mah turunan maneh nu kitu patut teh. Gagabah teh ngomong teh sia. Mang Seno geus teu kuat ku amarah jeung nangtung. Dampaleungeun katuh geus meberek nyabok mi Urmi, tapi bi Urmi geus muringis bakat ku paur meuni geus bak asa bak we kana pipi. Keur kitu panto aya nu ngetrokan disusul ku nu pupuntenan. Punten. Leungeun Mang Seno nu geus diamang-amang ulapes deui. Panon melong kana panto sajungjongan mah teu lemek teu nyare. Bi Urmi olohok cajantung ratu. Punten. Mang Seno aya kitu? Cek nu di luar sakali deui. Aya mangga kalabat. Mang Seno nemalan manehna geus sadar. Sabab apal kana sora kisemah ragamang kana tulak panto. Tuluy dilaan berai panto muka. Ai geuning Pak RT. Mangga calik Pak RT. Mang Seno rengku hormat rada balaham belehem red ka bi Urmi. Terus camerut red deui ka Pak RT bari nyerenge. Punten ngaganggu lah puguh aya perlu kuring teh Mang. Pak RT diuk dina kursi. Paroman ayem. Teu aya roman kaget para mitra atawa reuwas siga nu teu aya naon-naon we. Ando Pak RT teu ngaganggu aya naon kitu meni asara reuwas kuring teh. Mang Seno diuk kalawan sopan panon melong ka Pak RT. Kieu geramangnya. Uring teh menang parentah ti kokolot pageto poe Sabtu urang gerakan bersihan jalan. Jeung sakalian urang ngala batu keur nguta babir. Omat mamang ulah teu datang ieu sabab ieu teh penting pisan. Ngan sakitu perlu na mamang. Oh, kedah kerja bakti. Tah leres lah kitu. Janten pokona mah kerja bakti lah kitu. Jadi sanes kerja bakti gawe gotong royong lah. Ai kerja bakti mah artina teh meureun siganu naon teh kitu dititah kitunya artina mah lah. Naon kitu istilah kerja bakti mah cekuring mah rada kurang merna. Nu alus mah gotong royong gitu. Jadi kasadaran sorangan gitu. Ai kerja bakti mah jadi dihayo-hayo ku batur, ai gotong royong mah kasadaran sorangan. Ieu mah gotong royong we mah gitu. Oh, nya geuning tah kitu. Jadi kami teh cenah kudu gotong royong cenah madakeun bae lah. Kawadoh minggu hareup euy bibina, ulah ayeuna-ayeuna nya. Cek Mang Seno bari ngareret ka bi Urmi nu camerut keneh.
hatena ngagugudug tapi kasapih ku Pak RT amarah nganungkut narita. Kajen teuing kumaha bener nawe atuh. Nya kitu we juga ini mah tiga tuh nyokot-nyokot cai teh ka ditu ieu Pak RT suguhan. Di Urmi ngaleos ka pawon rek nyokot cai teh keur nyuguhan Pak RT. Sedang Pak RT jeung Mang Seno ngobrol saperluna atuh di dinya teh jiga-jiga tas perang gempling cara sasari. Sanggeus rada lila sarta geus disuguhan cai jeung cau. Pak RT amitan leos ini sanggeus mengkol kapiturun imah ukri. Pak RT ngagiki ciri sabab tadi teneneh asup ngadengikeun heula nu pasea. Kacaturkeun Mang Seno jeung di Urmi pating haruleng sigan teu bisa nyarita. Era kurarasaan era ku Pak RT jeung asa teu pararuguh. Lila-lila Mang Seno ngamimitian nyarita deui. Aduh Urmi, malam siang omongan urang teh karengieun euy ku Pak RT. Era temen urang teh pasea kawas bolot. Oh, da manehna anu kitu teh mah, make jeung nitah balik segala rupa. Ka kami teh nagis suka kitu ka kami. Make nitah balik segala. Lain kitu Urmi. Kami manita balik sote bobodohan, nabungan maneh sok ngahalangan wae kana karep kami. Padahal pakarepan kami teh alus saya ngabaras si Karmin. Sangkan sadia madung bener. Ingat kieu we mun kami mawatan si Karmin olah ulah sok dibelaan. Sabab anak masuk nyaludang. Mun budak kitu teh kitu si Karmin teh. Anak duaan sagarupa tanggung jawab duaan teu kudu silih tuding jadi ayeuna mah pasrahkeun ka kami rek diwara. Kopae kuring ngamoal pitilueun bari oge. Tah kudu kitu we nya. Jep nu genem catur jempe gubrag di pipir imah yen ngagubragkeun tanggungan. Tekun silila kalacat si Karmin unggah. Luut leet ku kesang napas ngahegak bakat ku capek. Menang jemput Demin. Menang Pak. Di sawah Mang Penyol. Jawab Karmin gek diuk bari ngelapan arit ke handapun kursi. Nyelapin arit handapun kursi. Oh syukur dari menang mah. Isukan wayana ngarit teuing nya ulah nganelkeun bapa wae. Sabab bapa teh loba pagawean sejen, pikeun nyumpunan pangabutuh saboboe. Maneh teh geus gede, geus dewasa, geus meujeuhna babantu ka kolot. Ulah ulin teuing, ulah ngador teuing. Mana komo bari jeung babadog papaok mah, ulah pisan. Kajadian kamari ulah dilampahkeun deui, goreng patut. Malah manya, ye. Pokona mah, lamun kajadian kitu useup maneh rek diduruk ku bapa. Nu mawa matak gaduh teh useup teh. Karmin teu nemalan kalah ledak nusap kesang dina tarangna. Lamun melong kaburuan, ras inget kana kajadian tadi. Basa kadatangan Hansip saya ngalaman diparioskeun ceuli ku kolotna hareupeun sema. Heueuh min maneh teh geus gede, ayeuna mah geus dewasa. Geus waktuna babantu ka kolot, geus segera diajar usaha. Sabab sakedeung deui bakal boga pamajikan da geus sawawa maneh teh. Mun teu bisa usaha rek kumaha, mangkani emak jeung bapak moal bisa ngawaris barang. Da kanyataan batan sakieu kasaksi kumanehan oge ye, teu kudu dijentrekeun jelas, nongerak. Karmin angger teu nemalan hatena mah nyeredet. Sabab asa diingetan yen manehna teh nyaan geus sawawa, tereh boga pamajikan awal ari pagawean kawas budak. Ukur ulin atawa layangan kana usaha can bisa tapi kana udud geus nyandu. Geus gerada heula min. Gesana tuh cek Mang Seno bari nunjuk ka pawon Karmin cengkak. Da nyaan beutungna geus lapar ari di Urmi ngarenjag. Manehna kakara inget tadi teh ningalkeun sangu dina seeng jeung pinang dina pendil teu ditempo-tempo korejat nangtung tuluy lumpat ka pawon. Kasampak seeng caina saat pinang tutung meuni hangit. Atuh meuni ngahuleng da puguh kajongjonan ku pasea jeung ngobrol. Mana sanguna mak? Jadi seeng keneh min bau hangit sanguna ge duh. Seengna saateun malah pinang saat laukna tutung. Dasna tuh gawe teh naon wae di imah teh mak. Karmin gegelendeng handeueul jeung jengkel. Hanas geus ngajemprak sila ari sanguna bau hangit. Aya saya mah tadi teh min mah jeung bapak kajongjonan teh ngobrol. Ngadenge nu ribut-ribut Mang Seno nyampeurkeun nanyakeun ka pamajikanana. Sanggeus diterangkeun atuh meuni gogodeg Mang Seno teh. Keun bae min sing sabar euy mana kitu ge lain milik maneh lauk teh kalah tutung da saateun. Tapi moal mubah teuing da aya keneh piliheun pe dahar ka dinya pilihan. Bener kejona bau hangit seengna kasaatan Pak. Wayahna we da geus kitu jadina atuh. Ya si mati mana tadi teh Pak? Pak RT. Tema Mang Seno bari ngaleos sieun ditanya ka papanjangan ku Karmin. Da teu wani ari ngabejakeun tas perang omongan jeung jadi indungna. Indungna Karmin maksudna. Ari si Karmin ngahuleng di pawon, rek dahar ponyo teh jadi tetulus.
Da puguh pipikiran jadi tepuguh sedengkeun diurmi pak-pikpok meresan parabot dapur. Sanggeus reureuh si Karmin nyamperkeun deui ka bapana nu keur ngahulang sorangan di tepas. Hate Mang Seno jadi teu teteg. Boga anak teh ukur namahan bingung. Teu bisa diandalkeun gawena malah kalah kana batek namahan riweuh. Badang jol anakna Mang Seno ngareret ku juru panon tapi can ngomong siga nu beakeun picaritaeun. Pak, ieu naon Pak RT teh Pak? Karmin ngamimitian ngomong. Nita gerakan more jalan jeung ngala batu keur nguta jalan cenah. Iraha cenah Pak? Poe Ahad, keun ku kuring lah urang cumponan Pak. Bapak mah urus we pagawean. Ya syukur ari daek mamang eta nu diharepkeun ku Bapak oge. Tapi kade ulah neangan piomongin batur. Kudu bisa ngajaga aden nu jadi kolot. Ulah ngerakeun, ulah ngawibirang, ulah nyieun lampah pika ijiden batur. Ceuk Mang Seno sakalian mapatah deui ka anakna. Moal pada kuring boga pikiran. Kade kudu diingetkeun ulah sok mawa karep sorangan. Balah moal sakali-kali deui. Tema Karmin dari anak keur jiga nu nya rek babalik pikir. Atuh geus kitu mah hate Mang Seno teh asa kaupahan. Pikiran caang deui hate teger jeung regreg nu akhirna Mang Seno ilit rek nempo kebon bako ari si Karmin geus janji rek ngarit sabalikan deui. Gancangna carita para mitra poe Ahad geus kasorang. Urang lemur kumpul di parapatan ngadaguan Pak RT rek ngayakeun gerakan kapasihan jalan. Si Karmin kitu deui jeung sejeun. Di antara para pamuda aya hiji jajakan nu sapantar jeung Karmin. Mawa pacu jeung bedog panjang manehna nyampeurkeun ka si Karmin geek diuk dina batu deukeut tihang pagar. Dewa naon euy nu sumurup ka mana? Wah ieu make daek kerja bakti. Malujangin euy, cek eta pamuda bari nyarenge. Ngabanyolan ka si Karmin nu memang tarati sasari. Wah ulah ngahina Harli euy, dedewek boga pikiran atuh. Nunggeus manggeus, taraso teh sok dicare ku bapa. Ari ayeuna mah dititah. Emang si Karmin bari muraleng. Dengenaheun diomongan kitu, nya syukur atuh ari kitu mah muga-muga bae sing saterusna daek euy. Sabab miara lemur teh lain ngan ukur daek sasapu unggul. Tapi jalan jeung sabudureunana kudu dipiara. Geus liah. Kuring mah teu butuh ku papatah ti maneh. Butuh ge ku beja nu pantes euy. Di mana nu lalajuaneun teh? Si Karmin bari ngadeuketan geek diuk di jeureun Harli. Oh, yang lalajo maneh teh Min? Harli malik nanya. Oh, geus lila euy teu lalajo euy. Urang pindah diuk niu urang badami itu. Harli ngaharewos. Yuk di mana tuh? Tuh deukeut ka laseng ngarah teu kadenge ku batur. Duanana cengkat tuluy muru ka tempat nu dimaksud ku Harli. Sanggeus tepi duanana guk geek dari bari tetep nyekel pacul. Kubali engke dicampaka aya nu hayang golek. Dalangna urang Karawang euy sinena ti Subang. Mun maneh hayang lalajo sampeur ka imah dewek bade Isa. Satujuan teh Min? Hehe satuju atuh dewek mah kana lalajo mah. Tapi kumaha ka aya di ditu? Loba nu heran mah. Rek ngaresep euy kana kitu teh lah hayang ngaheureuyan we jeung hayang. Karmin teu kebat nyaritana. Yang naon kitu maneh? Harli mencrong. Oh, hayang nganyangan we kitu hayang nganyang. Oh, beres lah. Karep kitu mah belum hasil sia. Munyan hayangna ulah jalir sia sampur ka imah dewek. Nya lah beres. Sabot gunem catur duaan Pak RT celak-celuk kanu araya di dinya. Ngajak ngariung heula atuh tuluy sarerea kumpul ngariung. Malah mah Karmin jeung Harli milu au brek ngadengekeun papatah ti Pak RT. Harita Pak RT ngayakeun biantara. Jalan anu kalebak heulakeun kamali jeung gawirna caangan. Batu-batuna bereskeun sarta jalan cai bebener sing rapi. Geus beres eta urang ka kidul mersihan anu berasna ka Situ Raja. Ulah poho mawa parang nya, awas siap-siap. Pak RT bari tanyak tujuk nu ngariung unggut-unggutan sarerea satuju kana parentah ti RT. Geus puguh kitu mah bring sarerea muru ka jalan kalebak. Beres jalan anu memeres jalan nu barala loba jukutan. Karmin jeung Harli teu pajauh bari digawe teh galecok ngobrol bari seuri gogonyakan. Satuluyna pagawean lumangsung kalayan lancar kabeh dihanca nurutkeun rancana tadi. Kabeh digawe babarengan kaya nu melencing kaya nu luhad lehen estu suhud giat-giat. Sanggeus rengse tuluy baralik ka imahna masing-masing.
kacaturkeun peutingna para wargi sadaya. Kaayaan sepi jempling, langit lenglang taya aling-aling. Bentang baranang pating karicut, sora jangkrik reang di sarada patemalan jeung sora gaang, ditema ku sarolonok di kebon roai. Harita Karmin lempang sorangan muru ka Imah Harli. Rek ngumpunan janji teh. Karmin dangdan meuni ginding mawa duit sacukupna bisi butuh keur ngabidi ka mojang. Barang seroga Imah Harli reg eureun ngadedengekeun heula anu di jero imah. Sabab harita aya nu pating gerendeng ngobrol, tapi teu jentre omonganana teu kaharti maksudna. Kemana di si Harli teh? Parang siang bohong ngajangjian teh. Ceuk pikir Karmin bari nguliwed ka pipir ngadeuketan jendela kamar. Nu ceuk panyangka Karmin mah di dinya sarena Harli. Karmin ngajanteng di pipir imah tapi teu ngadenge suara Harli. Uguh we si Karmin jadi mandeg mayong, bisi teu tepung jeung soba, tungtungna ngoloyong ini trek balik deui ka imahna. Tapi karek ge bijil ti pakarangan berai panto aya nu muka, atuh caang keburuan malah mah tonggong Karmin ka caangan. Saha eta? Ceuk Mang Itang bapa si Harli. Kebag Karmin ngarenyag tuluy malik bari nyarita. Abdi pun Karmin, Pak. Oh, jang Karmin, tuh lain ke jero. Daya si Harli ge yap ke jero ulah asa-asa. Mangapa nuhun, Pak? Karmin teh tulus balik hatena atoh dititah ka jero. Kalacap unggah ka tepas geus diuk dina kursi. Ari Mang Itang asup ka tengah imah nu satuluyna jero-jero ka anakna. Nu keur dahar di pawon. Tenang, Pak, cek Harli rada ngosom. Itu babaturan maneh nyamper. Kadenge nu lempang muru ka tepas lol tina panto tengah. Harli seri beri jeung bunga sabab Karmin bener-bener ngumpunan jangjina daek datang ka imahna. Geus jamin, daek diuk dina kursi, rek dor rugi kemana laju tadi tulus mah. Geus tulus atuh. Deuleu daek di daheulnya. Batu loba nu laju euy tapi urang ulah bareng jeung loba lah sok tara puguh. Nge dua anjing ngarajongjongna jeung bebas. Kada gua euy rek salin rek nu beakeun daheula. Jeung atuh buru-buru dangnana. Harli ngojengkang tuluy ka dapur meakeun hancana. Geus kitu tuluy kapangkeng tekung silila geus biji deui geus rapih menang dangdan. Tuluy bebeja ka kolotna terang-terangan rek lalajo, Mang Itang idinan atuh tuluy Harli jeung Karmin arindi. Dua pamuda laleumpang kalayan tenang bari nguplek ngobrol. Sagala dicaritakeun sakapeung sok amprok jeung wabuh, tapi ukurna nya saperluna masing-masing boga tujuan. Ari bari ngobrol mah najan jauh ge teu karasa nyaho-nyaho geus andog ka jalan raya. Harita masih kena aya mobil anu kawadokeun, malah mah kenekna gegeroan ka Karmin jeung Harli. Wado cenah, bari nunjuk ka langit. Lempang ngaturkeun mobil hi, Karmin ngaharewos, lempang we dawak moal kungsi 2 jam atuh. Kariji ngirit duit, kadua susuganan mangin herang di perjalanan. Pantujuan urang mah ulin, lain rek muru-muru teuing waktu lah. Jadi teu kudu kana mobil salse we urang mah leumpang kitu. Aja atuh leumpang. Tapi mun aya mojang naik kana mobil urang nurutan. Ye teu puguh teuing satuju dewek malah. Tuluy duanana laleumpang bangun tenang. Teu eureun-eureun bari ngobrol-ngarobrol di barung ku Sukaseuri. Mun tepung jeung batur silih gupayan, mun aya nu dipikar resep dikeprokan atawa disuitan. Barang anyog katanyakan pasir impun, aya nu begat 2 mojang nu gareulis jeung lenjang. Sidik pisan kasolot ku cahaya bulan, atuh Karmin jeung Harli meniku metap siga nu lapar naker. Reg duanana areureun hayang ngobrol jeung mojang. Kumaha naon nyai begat mobil? Cek Karmin bari jek diu, teu jauh ti 2 mojang nu keur ngajaranteng sisi jalan. Kawas nu keur megat mobil. Harita ditanya kitu teu ngajawab ukur imut, ti kalucueun nambahan kapanasaran pikeun Karmin. Ulah isi nyai lah. Dagang mah moal naon-naon kitu sateh naros we atuh bilih peryogi ku mobil. Ku akang rek dipangmegatkeun, dagang nuju megat mobil ieu nanging rada susah geuning. Cek Karmin teu asa-asa nyaritana. Sonagara jeung gede wawane, ari Harli harita teh ngaheneng bae bari ngabandungan omongan sobatna. Teu lepat abdi teh nuju ngantosan mobil nanging tos lami teu aya wae nya. Cek mojang ngajawab ayeuna mah, awatos teuing atuh nyai. Nah bade lajeng ka mana nyai teh? Bade ka Dharma Raja nanging bade aya peryogi heula ka Bakong. Ngajajabkeun ieu rencana. Kokna bari nunjuk ka mojang anu hiji deui. Nu ditunjuk ukur imut. Oh kitu. Nah atuh wengi-wengi teuing. Maupun itu aya kendaraan mangkana beuki wengi ieu teh.
Akang mun kapaksa mah hoream lah mun teu kapaksa mah. Lamun teh daya kendaraan, cek Karmin siga nya bingung padahal hatena mah bunga. Bukti akang bade teras ka mana? Nyi Mojang malik nanya. Bade ka Campaka maksud mananging upami teu aya kendaraan mah bade teras we ka Dharmaraja akang ge. Oh gitu, ini elawadana. Nyi Mojang ngaheureuyan. Sanes elawadan da aci wungkul akang mah. Mitra sadaya. Si Karmin teh kitu. Upami laras aci wungkul mah atuh kedah wantun ngabuktoskeun. Nah laras akang teh aci wungkul atawa nepi campur elod. Nyi Mojang beuki wani atuh Karmin beuki pogot, malah Maharli milu nyarita da kabitaeun ku Karmin. Kanggo ngabuktoskeun yen aci wungkul mah kedah kumaha kitu nyai? Karmin nanya semu asa-asa keneh. Pamaget nu aci wungkul mah kedah ageng wawanen, kedah satria sareng jujur. Eta tawis aci wungkul. Pangga urang buktoskeun, nah kedah kumaha kitu carana? Ceuk Harli semu nantang. Sieun kapiheulaan ku Karmin. Mu nyai kedah kumaha ngabuktoskeunana atuh? Upami laras-laras pamaget aci wungkul kedah wantun ngajajabkeun abdi ka Bakom atawa nepi langsung ka Dharmaraja. Apa? Cek Karmin kaget. Upami teh mobil mah nya kapaksa mah pah margi kumaha deui atuh da hiber mah teu tiasa. Karmin jeung Harli silih teuteung. Duanana rada seunggah ari kudu ngajajabkeun ka Dharmaraja mah da puguh lain lalakon deukeut-deukeut. Tepi ku satengah jam. Pokona sieun di pasir hingkikna. Bisi aya nu megat mangkaning jauh ka ditu jauh ka dieu. Wantun asa pinte kan? Nyi Mojang ngadesek. Wantun lah. Nah ada moal ngeplek jawer nganar jangjang. Da lain hayam lisung akang mah tapi hayam jalak tukang adi-adu. Hayu lah najan kudu jajab ka Dharmaraja ge tapi Cek Karmin siga nu asa-asa kalah ngaheheh teu puguh. Bade mulut buru? Nyi Mojang surti. Oh, sanes eta hoyong terang heula jenengan. Abdi mah pun asri. Nyi Mojang nyebutkeun ngaranna. Abdi pun Maya. Mojang nu hiji deui ngaku ngaran Maya. Oh, nuhun atuh, nuhun pisan. Akang Bunga geus terang jenengan nyai. Ayeuna moal kagok nanging kedah nyebat kumaha tuh ari akang teh? Nyebat naon ka nyai teh nya? Cek Karmin. Sebat we asri. Ari ka Maya nyebat naon cenah numerna? Cek Harli. Sebat we Maya atawa nepi emai. Cek hiji Mojang nu ngaran Maya. Itu urang mios bari megat mobil margi ari ngantosan mah bilih teu aya. Nu antukna moal tiasa mulih ka bumi. Sanes kitu li. Karmin neuteup ka Harli, satuju lah. Abdi ge satuju nanging abdi mah hoyong terang heula jenengan akang duaan. Dupi nu jangkung aya kumisan saha jenenganana. Oh akang, Karmin akang mah. Cek Karmin bangun reueus. Dupi nu nyang mau jaket hideung saha? Nunjuk ka Harli. Oh akang mah Harli bujang asli ti Cikenes ti Cikekes kaler. Dupi Kang Karmin ti kawana kawit. Sami ti Cikekes. Robok akang mah teu tebih ti Pertelon. Pokona cak ketangkal sawalana taroskeun we Karmin putra Mangseno. Cek Karmin Gunasep meuni agul boga ngaran Karmin teh pramitra sadaya. Atuh saterusna para wargi sadaya. Bojang teh nyarita, nuhun atuh Kang Karmin kitu di Kang Harli. Hayu atuh urang mios bilih wangi teuing abdi mah reueus ari aya nu nyarengan teh lah. Kawit naon tos bingung bilih teu tiasa dugi karorompo. Cek Nyi Mojang nu ngaran Asri. Bari ngaleng ka Karmin. Puguh we Karmin mending ngalenyap bakat Bunga pacampur jeung reuwas para wargi sadaya. Hatina deg-degan Bungahna di kaleng reuwasna make jeung kakara di kaleng ku awewe. Atuh jajantung ratug sabab kakara harita di kaleng ku Mojang geulis. Mangga as Karmin siga nu gegemeueun tuluy leumpang ngadeg ngarendeng jeung Nyi Asri. Para mitra kaum dangu, harita Harli melong ka Karmin. Hatena teu puguh rasa tapi aya rasa sirik hayang di kaleng ku Nyi Maya. Lila-lila manehna kabita atuh gancang ngaleng Nyi Maya diajak leumpang nuturkeun Karmin nu geus diheula. Peuting jempling nu kadenge ukur sora jangkrik jeung cari cangkas. Bulan nungan sapasi mubus kana mega hideung. Atuh ngalemeng teu pati bengras anu akibatna jalan ge ukur remeng-remeng. Tapi kaayaan kitu teu jadi panghalang kana lampahna Karmin. Jeung Harli nu harita asa mobok manggih gorowong bet manggih Mojang anu hayang dijajabkeun ka lemburna.
Mimiti namah jarempe siga nu beak picaritaeun tapi lila-lila mah bibir Karmin asa gararete atuh pok nanya dari anaker. As, mulih ti mana nu salaresna teh atuh naha mulih teh batuwangi-wangi teuing. Kitu ceuk Karmin bari ngareret. Leungeunna harita teh para mitra meulit kana cangkeng Nyi Asri nu dikaleng meuningah henen. Bangsu ti babakan Bandung nepangan pun uwa. Oh kitu dupi di bumi aya saha kinten kitu na. Tuang Rama sareng tuang ibu aya kene. Pun bapak parantos teu aya ari pun biang mah aya kene. Pami akang gajah dugi ka bumi moal nyeuseut tuang Raka. Da teu gaduh lanceuk abdi mah. Oh maksud teh caruge nyai. Teu gaduh, papacangan atuh. Cek Karmin nyedak-nyedak. Teu gaduh papacangan oge. Oh nu leres, Karmin atuh hatena surak. Leres Kang. Nuhun atuh nuhun. Nyi Asri teu nemalan ku Karmin diteuteup. Katara imut kareueut Karmin beuki rapet ka Nyi Mojang leumpang meuni pagegeye mata karagok. Silih cekelan jeung silih kaleng. Kitu deui Harli jeung Nyi Maya kalakuan teu beda jeung Karmin leumpang meuni teu sirikna ngarayap. Malah beuki lila pajauh jeung Karmin anggang kira-kira 5 tumak. Bentang nu baranang pating kariceup angin leutik ngahiliwir. Mepene nu keur silih kaitkeun tali asih ngumarasa asmara anu harita ge para mitra mimiti sumaramah ka sakujur badanna. Akhirna nu laleumpang teh tepi kapurunan memeh Cikawung. Kaayaan di dinya harieum jeung caneom pikasieun. Katamah-tamah harita teh waktuna geus peuting meuni jempling mata keueung. Reg nu ngaku ngaran Asri eureun Karmin ge kabawakeun eureun. Tuluy ngareret ka tukang Harli jeung Nyi Maya katempo remeng-remeng. Nah liren di dieu nyai sanes bade teras ka Dharmaraja. Da ari bakoma parantos kalangkung tadi teh memeh tanyakan. Ceuk Karmin semu heran hatena mimiti cangcaya. Capek Kang, jawabna ponok gek diuk dina jukut sisi jalan. Ari Karmin ngajanteng nangtung luak liuk nemponan anu harieum pikasieun. Serog Harli jeung Maya anyog atuh ngariung opatan. Dariuk dina jukut hareupeunna ngareureuhkeun kacape. Sajongjongan mah Harli jeung Karmin teh teu loba omong ngaharuleng da puguh cape. Keur kitu selengseng bau rampe disusul ku bau menyan jeung surutu. Uriding bulu punduk Karmin jeung Harli maruringkak. Di dinya teh kacida keueungna meuni geueuman. Nya Asri, itu seungit naonnya? Karmin ngaharewos bari ngadeuketan sedengkeun Harli luak liuk bari muntang ka Karmin. Nyi Asri teu nemalan. Siga nu sieun jeung keueung keur kitu kadenge sora anjing babaung. Meuni asa deukeut pisan puguh we harita teh kalah beuki keueung jeung geueuman. Katurug-turug tatangkalan ngadak-ngadak oyag katabaku angin peuting, sorana meuni pating korosak. Karmin jeung Harli silih teuteup. Duanana ngarasa sieun jeung keueung, teu lila Harli nanyakeun ka Nyi Maya. Nyai tebih keneh ka bumi teh? Bari direret tapi barang ret. Nyi Maya teu aya malah Asri geus eueuh. Teu kanyahoan nyilesna. Beg hate Harli reuwas meuni calawak bari ngolotot. Kasima nempo kajadian kitu. Hah? Kamarana Mojang teh? Karmin nanya bari molotot manehna ge ngarasa kaget sabab Nyi Mojang ngadak-ngadak ngiles. Cilaka Min, urang katipu ku jurig. Jurig. Lumpat li. Berengbeng Karmin lumpat pangheulana. Dituturkeun ku Harli nu ti paparetot bakat ku sieun. Duanana kacida sieuna sabab Mojang nu tadi dikaleng tebet ngiles. Mangka ninggeus jauh ti lemburna da puguh tereh tepi ka Dharmaraja. Nu lumpat teu nolih naon-naon para wargi ngaberung jiga di udag maung. Ngabecir di jadi udag jurig dibereg-bereg ku rasa sieun. Tanyakan teu karasa suku nu ti tatarajong teu ditolih mangprung jiga kuda leupas. Akhirna tanyakan kaliwat terus nurugtug mudun. Nu lumpat ampir susut bakat ku cape. Nu satuluyna Karmin ngudupruk beak tanaga. Napsuna ngahegak si napasna ngahegak siga tas dibalapkeun kuda siga kuda tas dibalapkeun. Atuh guprak Harli rubuh nyangkorah di sisi jalan langsung ngajoprak nang karak bengkang. Lila-lila kuniang duanana harudang amekan geus biasa deui. Kesa ngoprot ngucur saluar awak. Karmin ngurutan bitisna nu kaku asa hareuras sedengkeun Harli mencetan cecekolan sabab sukuna asa nganteng para mitra matak palaur. Alah, sial euy, Li. Kalau ngadedep ku jurig, Li, cek Karmin. Ku percaya teuing atuh kana omonganna heuh kieu. Kumun geus ieu, Li. Salamet ge untung bisa kene balik ka dieu nu aman. Geus ulah dipikiran lah, mending urang tuliskeun ka Campaka. Ya tapi geus capek manten Li mangkaning Campaka jauh kene.
kagok udah mau burung kaburu lah. Soal pokoknya mah asal datang we wan si Janari keur mujieun Bijil Semar tadinya sok loba mojang nurek mulang sok rayang sok yang diajapkeun ka imana ulah mikir wayang asal kaburu yang mojang we. Karmin teu nemalan manehna mikir heula bari nimang-nimang kaayaan awak nu capek. Lila-lila omongan Harli kapikir bener-benerna pok Karmin nyarita. Bener dia. Alah kejadian bieu teh euy kudu ditebus ku kagumiraan. Yeuh ini mah urang tuluskeun ka Campaka sugan we ka upahan kasieun jeung ka capek teh. Jadi ditu mah moal ketepung jeung jurig euy. Sabab anak jelema loba keneh tapi narek kuat leumpang nali. Ulah ku meok meme dipacok jeung tibatan bibirang. Mending ketuluskeun ka Campaka. Yeuh atuh mumpung sore keneh. Ayo. Duanana carengkat lalaunan tuluy laleumpang bari ingkud-ingkudan mawa hate nu haneueul kaduhung make ngagugu kana omongan mojang nu duaan. Para mitra kaum dangu, Karmin jeung Harli kalayan sabar laleumpang mapai jalan. Akhirna memeh tepi ka pengkolan ka Campaka mengkol ka katuhu. Mapai jalan desa untung halodo jalanna teu jeblog sarta kacaangan ku bulan nungan sapasi. Jauh teu burung cunduk anggang teu burung datang kira-kira wanci tengah peuting. Karmin jeung Harli geus tarepi kanu di jugjug. Di jalan gede geus kadenge sora gamelan wayang mirig sinden anu ngahaleuang ditema ku alok anu manu begel. Tigaplah li. Kabagian kene euy jigana tuh. Nu dagang meni ngajajar, lampu meni rumang sapanjang jalan. Wah, sigana rame wayang teh dan ulah joge meni ngaleut. Cek Karmin bari nuju ka nu dagang, nu katempo damarna bungkul. Harita Harli jeung Karmin keur nyorang pudunan, sakali de nyorang pengkolang bakal anyog ka tempat nu lalajo. Malah alisor wayang mah geus, aisora wayang mah geus jentre asa deukeut pisan. Waduh min, cek Harli. Keur naon? Lapar euy hanaang boga urang jajan heula atuh. Aya duit mah yuah urang jajan sing seubeuh. Ulah bakal lajo can seubeuh beuteung mah bising langlaisieun. Oh bener atuh kudu kitu bari nage. Nu duaan tuturubun muru jongko sate. Bus ka jero. Langsung mesen sate 20 memeh asak sate ngadaharan kurub suu. Kaayaan di dinya beda pisan jeung ditanyakan Cikawung. Estu gandeng loba dedengean gamelan teu eureun-eureun sinen ngelak meni halimpu. Nu lalajo surak nu nawarkeun dagangan patemalan paselang jeung sorat. Sora para mitra. Sora cocokan budak dina balon. Abi di mana dalangna ieu wayang teh? Cek Harli ka tukang sate. Di Karawang bejana mah tapi bibi ge can nempo dara riweuh ku ngaladangan. Kadenge sorana wungkul ujang, halimpu jeung rame sorana. Lah, da tadi ge meuni surak ta jareureuna. Cek tukang sate. Bari ngecapan sate dina piring sor ka Harli jeung Karmin. Sanu boga hajat nabi ngawinkeun atawa karyaan pejana mah bah inta ngawinkeun anakna nu bungsu. Oh ngawinkeun ari bibi bade irah ngawinkeun cek Harli kop kana alas ajangna celebek ngadahar sate. Bibi mah teu boga anak wah ngalaman ngawinkeun sakapeung mah meuni sok siri ka batur nu aya anakna meuni aya walasna awewe meuni gareulis lalaki karasep komo mang ading mah boga parawan di opat keur mareujeunna pi kalucueun. Urang mana mang ading tebi saha pala putrana? Karmin penasaran sabab ngadenge mojang-mojang nu matak pita-bita. Hanya kalwe waktosna kabujung seep ujang lah.